2. Apa ya, Lai? Napas udut. Dia lek lok. Bang Al. Saya berganti aja ngalengi teh. Itu kolaborasi, Pak Ji. Tak aya. Diulinkeun betanya bedak ora mah. Aduh. Ngawatos. Lumayan loh sih. Salah lagi. Eta tuh maksakeun Pak Ji mah. Mana mengesan. Nah, Pak Ji akan bedak ora nya, Pak Ji. Meresep. Heuh, penting bahagia. Pengkadieu. Wah, karumpi heula, Pak. Lamun. Mun arah mengen. Kita duka masa kecil kurang bahagia, duka kumaha eta? Duka kesah kehidupan ujung kana mah gunungan. Amun di bumi mah moal tiasa kieu pikiran anak jeung istri. Hubung jauhnya. Nah, hubung jauh ieu mah nyam ngibur diri we lah. Ujang deui. Atos ngobrol sama si A.A. perkawis ilmu cabe, sahabat. Lainnya orang di Lajeng menuju pinggir pantai Napisan. Orang meninggal. Orang nyaba kesik laut, sahabat. Badai maghrib, soalnya istilah namanya sunset gitu di laut mah, mohon sunset katanya, tangke orang meninggal sahabat, surup napanon poe gitu, di belah kulon. Masih kena halodo sami. Sebenarnya masih kena ayah angin kidul. Sursi bapak janten pi hujan nanti kagebut deh ku angin sebenarnya. Oh itu sahabat, ayah tangka tiang listrik 5 sebenarnya di Payun ayah tragedi mahasiswa ITB. Tenggelam di laut ieu. Ngeten sursi bapa ampun paralun cenah. Di laut ieu mah tong berenang. Bilih kajantenan terulang kembali. Amit-amit. Masya Allah, tabarakallah. Laut anu sakieu legana sahabat. Di pantai Cikaso, Bunggulang. Itu ka sayang heulang mah duka kapalih mana itu. Mung ieu mah sebenarnya kalebetna teh ranca buaya sahabat.
Eta teh sing gondok naon? Oh, ieu teh tanaman sejenis areuy, sahabat. Duka areuy naon? Duka areuy nanah naon ieu teh? Tumbuh di pasir laut. Seueur pisan duka palihan itu. Kita lanjutkan ke bibir pantainya, sahabat. Menuju arah mengan. Kita duka masa kecil kurang bahagia, duka kumaha itu. Terus kesah kehidupan, menuju arah pegunungan. Amun di bumi mah mau biasa kieu, pikiran anak jeung istri. Mumpung jauhnya. Nah, mumpung jauh, ya mah nyang hibur diri lah. Ujang deui tuh. Assalamualaikum Pak Haji. Masya Allah, Pak Haji. Jong tepang deui, arep ding kuring. Masya Allah. Alhamdulillah, dugi ka tujuan. Salamat, dugi ka lokasi. Mana kita teu ngiring, Pak Haji teh? Ngiring atuh. Pedah tadi di jalan teu penak itu. Kan naik embem. Kana embem, Pak Haji mah nya. Pak Haji mah kana embem, sahabat. Abis sim kuring sareng rombongan mah nenak motor gitu tuh. Enten teu penak. Tadi ke awal bisa aya nu mokok, bisa aya nu kirampit, jadi ditanya ke sana mobil. Sepertos biasa sudah Pak Haji mengawal barudak. Awal pembagian keun lah nya. Ayeuna main bola heula ayeuna. Mun Pak Haji. Olahraga heula. Ah, miluan urang. Sebentar lagi kita akan saksikan pertandingan sepak bola antara Ujung Berung melawan Cibiru. Bobby sareng rekan-rekan, Pak Haji, Wadadai, Kang Deni Kasep, Kang Suhendar, Kang Wahyu, Kang Dwiki. Nah itu Kang Chandra, sahabat. Nah, pertandingan tos dimulai, sahabat. Ada kan gua coy. Hei.
Asupkeun. Ieu teh dalam rangka touring sudah di kantor sahabat jantan, mumpung tebih di bumi sahabat jantan, para mengana teh sepertos anak-anak we itu. Tuh. Bisa kita lihat sahabat bahwa tadi tempat pertama kita datang di sebelah sana. Kepiting laut. Capek.
Masya Allah, tabarakallah, pengen dilarang berenang, sahabat. Sehingga memang sangat deras sekali, ombaknya gede sekali, sahabat. Ketinggal si bapak menuju ngecerik. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, tabarakallah. Sang sakedap rekan lu. Pemain aja mah saya berganti aja ngalengi teh. Itu kolaborasi, Pak Ji. Tak aya. Diulinkeun betanya bedak ora mah. Aduh. Kawatos. Nyari ra aduh. Dulu mayar lagi. Salah lagi. Eta tu maksakeun Pak Ji mah. Mana mengesan. Nah, bagiakeun bedak ora nya Pak Ji. Resep. Heuh, sing baharagia. Pung ka dieu. Lupakan sajalah
Dan inilah suasana pagi hari, sahabat, di bibir pantai Cikaso. Ombaknya sangat besar sekali, sahabat. Kita hanya bisa melihat aja, nggak bisa berenang.